Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, welcome back to my channel bersama saya Rukman Kumbang dan kawan saya Haji apa kamu? Engkus. Haji Engkus. Kita akan berbincang-bincang tentang apa? Naon ada itu ya? Nah, Dari apa ya? Bahasa Indonesia agar semua orang ngerti. Ya. Kita akan kedepannya akan membuat konten prank ya. Kalau ada banyak dukungan kita bikin ya. Kalau nggak banyak Cara ya. Naon? Bunga Joma Haji. Jangan lupa dukung channel kita Lukman Kumbang, di subscribe, like, comment, and share. Itunya ya. Teu hilap, kenapa hilap semuanya ah bieu. Hilap kang kangge nu nge-subscribe ke abdi mugia timpar pada sehat. Amin. Amin. Mugia Cing tarabikeun tina penyakit. Amin. Sing tiasa Sing tiasa umroh. Dia ngumpulung pakai patukung lawung pangprok Tiongkok silih tonjok. Oke mah insya Allah mun geus terus naik pisannya nya studio sorangan. Oh, kita mau urang mun ieu mah aya dukungan ti nu narongton urang ada mau prank. Dari alun-alun. Prank ngaprank. Naon we? Tukang bakso ngelok prank. Tukang beca jungkirkeun. Jungkirkeun. Tukang sol sepatu. Sol banget nah. Tukang cuangki ledot. Mana siapa? Ledot. Tok-tokna alungkeun nya. Alungkeun. Tukang tanggunganna ganti ku kenur. Udah melono ya, udah melono we. Wah, wah. Dagang, dagang, tukeran jeung kenur. Pancatan teh astaga. Kawalat lah, teu dosa we. Tukang naon deui? Tukang beca tah. Naon tukang beca? Tos minumna kurang minang gimana? Mal bisa atuh. Bisa atuh. Kurang minang. Tukang kuang kue, tukang putu. Duduk ngayungna. Jadi jempat. Tukang putu make torok-tok. Oh, kenapa bisa tahu? Tok tok tok. Mang masa tahu? Sanes putu. Wadah ya. Oh, tukang putu nah teu ngayung mah. Cabut. Tukang katorekan. Astagfirullah. Tukang surabi. Sana ganti. Ngecomna ganti ku tanah gitu. Korea. Gemuk. Mesarobul. Astagfirullah, kok gemuk. Mang maca surabi ngege naon nya pake Korea. Aduh. Lupa. Ada tukang tukang gehu. Tukang gehu jerona ganti. Kujukut. Tai kujukut. Kujukut. Aku payung. Pas di geger, nanti bukan ulata. Jadi anak pang. Jadi di barbel. Barbel gratis. Parupa ya Allah. Aduh. Oh ya Karim. Ya, tukang tukang ojek gua mah. Suputkeun motorna. Dek ngaprank prank naon kak ieu teh? Ngaprank awewe. Awewe, kumaha ngaprank awewe? Prosotkeun. Neng ka dieu heula prosotkeun. Aku ganteng ya. Dia pakai kampretnya istimarana tuh bejaan heula. Tos sebutnya teh naon? Rajaban. Nah, Isra Mi'raj. Nya Rajaban. Ketebakan negatif mah make kopiah kieu tos di mana gitu. Kira kok nggak kampret kopiah tos tinju. Di mana Pak Haji? Tinju jang. Leginding. Tabi emangnya. Kita ngomong. Di mas anu susah nih. Terok dong. Nasi. Sarua keneh. Kamu jeung nasi sarua keneh. Ai tuang di nu naon? Di nu meja. Eh di nu piring itu tuh. Tuang kira piring. Ada sanguna kamanakeun itu mah yang ngadiukan piring kan. Tuh. Naon? Di nu naon itu tuh, Bang? Dina karpet tuang. Sanguna kana piringkeun. Pan kudu deungeunaan. Nah, dangeunana naon? Hah? Dangeunana. Loba we atuh ngajak trek nah. Maksudnya tong ogoan nya. Ogoan tong mah eceng baban. Bawang bekayang bawang. Aya mari ngalewat. Kuncit. Nah, giringkeun batur kuncit wae. Ngomongin wae. Duh, aya urang ngomongkeun prank pocong teh nya. Sa sieun nya dengan prank pocong. Oh nu nu keur eta teh arame. Karena masih keneh itu kok prank pocong ya kali. Buka jarang ninggal. Kela Ninggal. kade ngomongkeun karo ieu teh kesurupan deui. Aduh, Kesurupan. Kesurupan ieu mbah gaul. Kesurupan neon teh ini burung. Terus dia jelema ka mana? Kesurupan naon ieu? Neon. Burung. Marakna naon? Lain. Mun kasupan biasa nu kasupan gitu mah sok nu jelasnya kasupan mau, kasupan hayam. Ai mau kumaha sorana mah jelema. Surat itu sok ngaromongnya. Sok aing saha? Ngomong ngongkorongok mau mah. Aku ngomong bisa ngomong. Heuh nya. Ke parpatnya teh mau. Ieu saha? Mau. Ai Mau mau ngerti bahasa jelema. Itu dibawa dulu kene itu teh. Kamu berarti jin. Jin. Jin naon? Jin mah calana. Oh, jin gitu. Jeans. Jin. Aing aing ngomongkeun tahayul. Dari tahayul mah kita tingali. Kapan tahayul kita tingali nya. Juri gitu kan. Aya pernah ningali kunti? Can. Acan mana? Acan. Maling teuing abi mah teh. Kalau itu masing-masing. Ada mah tahayul kan gitu. Tapi percaya mun batu ningali juri dari itu percaya. Ah, eta mah prank pas ge kitu we mikirna. Eta mah kumaha ieu kawanana. Naon pemawa pemawa sorangan teh nya. Yang kecil gitu ya naon nah. Gitu ya naon ieu. Jadi ka urangna bisa Kebayang ningali karung, ningali karung kana naon di aya awi ditutupan ku karung. Sama juri. Pocong. Wah, Kumaha pikiran urangnya? Oh, tapi anggar ari keur lembang sorangan mah keung nya. Heeh, asal. Lembang geus aya berabat hiji mah. Lompat. Itu naon, itu naon. Padahal naon. Naon udah kayak karung katanya. Itu naon itu naon padahal mah duit tinggal di sekarang. Di arantau. Aduh, di arantau lebar. Lebar. Jadi milik baturnya. Anu miceun nah, itu naon jadi anu miceun karung cenah poe klung. Itu pocong ngapung. Iya, Pocong ngapung katanya. Udah Pocong mah runtah ini. dikubur. Ya? Pocong mah dikubur. Gawe pocong ngapungnya. Apa? Ojek aya. Anu ojek gue. Grab terus mana Grabnya. Ngapung capek. Nu pada mini. Kan zaman online nya aduh namanya. Pokoknya ceritakeun deui ulah mun urang. Urang urang mah rek nyarita baheula sakola gini. Baheula sekolah kela atuh teh mah katanya. Kayak dilanjutin video ieu selanjutnya. Mata lalajo nya di mimiti di subscribe, di like, komen, Komen, di share. Mantap. Bisa sakitu wae nya. Tos wangi deui teh. Thank you.